Dirinya teh sebenarnya mah kolot. Di dia teh kau mau lebih kolot. Maka bawakan kudu tepara rubuh di dia mah. Di dia teh nges kudu istighfar. Kau mau ayo nak suka ayaan bulan puasa kia. Cing dirinya teh kudu istighfar atuh. Asa sono kan HP sababaraha minggu juga namanya dijabal kumang ohle teh ayeuna geus kana dengan sorangan deui alhamdulillah asa sono pisan ya jeung deui meureunna nya teh heueuh da robok tuuh geudingan meureun si ohle mah da memang tara diangkat da meureunna ieu teh puguh meureunan panggilanna ge pamanggilan jang ka di dieu bukan naratai gitu. Nguras ya, nguras sanyo. Baru weh. Weh, batu rapena weh. Oh, sorangan teh ieu teh jadi naon teh meni sono ka cipitan can. Syukurlah ieu. Ieu ge bubuhan sadar memang ohle teh. Lain meni kageringan ku dieu ku hape. Awan syukur bunga ieu nya. Kalalah jadi bisa TikTokan. Ya sanggeunah pisan ya. Ieu keun lah sanyo sok weh parwe nya. Iya, iya keun. Kumaha eta teh mun perniatan didinya dina hatena ieu teh. Astagfirullahaladzim, ieu teh maehan. Kumaha ieu teh? Tek niat naon didinya ka didia teh nu sabenerna? Hah? Cing bener ngomong teh, make aya aturan cicilan nitah maehan sagala, hayang ngagebruskeun, hayang nyangsarakeun di dieu. Nu bener. Lah kitu aturan teh. Teu beunang disabaran didinya mah. Sok, teh kumana aja na. Sok. Didinya teh sebenarnya mah kolot. Didia teh kau mau lebih kolot. Maka bawakan kudu tepara rubuh didia mah. Didia teh nges kudu istighfar. Kau aja na suka ayah bulan puasa kia. Cing didinya teh kudu istighfar atuh. Kudu sadar hidup teh. Ditah mayan ka batur. Mun rek niat mayahan mah ieu tong ka batu. Ku sorangan we jadi sagala rupa resikona dicepur ku sorangan lain nikah ka dia. Mun tong kitu carana dirinya mah kawas anu icilana hayang ada deukeun dia. Kawas anu amak ka dia. Sok cing bener nyarita istilahna nitah-nitah ka batu nitah mayahan sagala ieu. Mayahan teh dosa. Mayahan teh ayeuna dilaknat ku Gusti Allah ge. Ya ba istilahna lamun nurutkeun tina hukum mah urang teh meureunan dihukum.
Lamun kadeng ieu ku polisi dipanggil bakal kumaha di dieu meureunan? Di dinya weunang-weunang sabenerna mah nyatana ngan di dieu meureunan bakal silama jadi korban. Korban di dieu, korban keluarga. Sok rek kumaha di dinya ayeuna? Hayang kumaha nu sabenerna? Di dieu mah sabenerna mah teu taharti. Boga otak seperti kumaha di dinya make ditah maehan sagala ka di dieu. Sok ayeuna mumung di dieu mah sabenerna mah isi paraheula. Kudu isi paraheula. Ayeuna teh sabenerna mah batur ditang cahaya komo di paehan disapu. Cing bener rek kumaha? Rek aturan kieu. Mumung tong ka babawakeun di dieu mah. Sadar, istighfar. Sok rek kumaha? Sok. Maksud teh hayang kumaha deui rek ditah di maehan ditinya. Rek ditah maksud rek ditah maehan ka di dieu. Moal di dieu mah moal ada eh di dieu mah. Mung di dieu mah moal kabawakeun ku di dinya. Sieun di dieu mah, sieun ku hukum. Sieun ku isiana dosa. Itu ulah mamawa di dieu. Sok hayang geungan rek nyarita naon sok. Sabenerna mah teh hayang di dieu mah dibawakeun silana ku caritaan sabaruan geus nikah kitu. Pan geus kadenge ku di dieu nitah maehan tadi teh. Sok kumaha? Maksud kumaha sok? Maksud teh nitah maehan jelema. Sanyo pangnyabutkeun ngebul paehan setrumna. Astagfirullah. Itu sanyo ngebul paeh. Pengen ngebutin ke mana? Pengen ngebutin setrumnya. Aing udah malah RW aing bekerja.